Pak, abdi bade naros ya, Pak. Eh, sok Jang, sok. Ari hiji lilin nu hurung ditutup gelas, lilin eta parem. Nah, nu kitu teh nunjukkeun naon ta, Pak? Teu aya hawa Jang dina gelasna Jang. Salah, Pak. Naon atuh Jang? Nah, eta teh ngabuktikeun yen urang teh kirang padamalan, Pak. Mang, kopi susuna hiji, Mang. Eh, sakedap Jang. Make es teh Jang. Nya make atuh. Amun teu make mah jadi kopi UU. Kunaon Jang paku teh dicabutanana? Kutang, Bapak. Kutang saha? Eta kutang nu biemen. Mang, beja Mang. Ka mana Neng? Anterkeun abdi ka pasar Caringin. Eh, mangga atuh hayu Neng. Mang, tos we di dieu. Ah, Neng bet liren di dieu. Dina tempat sepi deui. Kan Caringin mah tebih keneh Neng. Ah, wios we Mang di dieu. Ya artos mah, nuhun nya Mang. Eh, nah si Neng teh mayarna make daun. Eh, aing mah tadi ge geus curiga. Naha bet eureun dinu tempat sepi kieu teh. Dasar kunti. Mendingan abdi kunti daripada emang jadi tukang beca. Hei, dokter, tolong periksa saya, dokter. Saya ini punya penyakit apa, dok? Sebentar, Pak. Saya periksa dulu ya. Darah normal, detak jantung normal, kolesterol pun normal. Coba tarik napasnya, Pak. Penyakit Bapak itu banyak, Pak. Tapi yang paling terlihat itu stroke, Pak. Aduh, dokter, bagaimana penyakit saya bisa stroke? Segerobak aja aku udah nggak kuat. Pak, iya abi bade ngintun surat ka Palembang. Mangga, mangga, ke urang timbang heula Bu nya. Waduh, kedah ditambihan parangkona, Bu. Naha? Margi beratna langkung teuing. Naha lamun parangkona ditambahan, beratna bisa ngurangan gitu. Ibu, tos nikah atanapi teu acan, Bu? Nikah mah parantos 2 kali. Nanging dua nana ge henteu lana. Nu kadua mah nembe pipirakan 2 minggu kapengker. Nyuhunkeun diparios, bilih kakandungan tipun lanceuk anu nembe pirak. Mangga atuh sok naik kanu dipan, urang pariosnya. Sok ayeuna mah laanan raksukanana. Tapi dokter, dalah sareng salaki ge, abdi mah ari ngalaanan baju lampu teh kedah dipareuman. Semari Saklitmov, cik ka dieu. Ya Bu, abi. Ka dieu bager. Ari anjeun teh turunan Yugoslavia nya. Sanes Bu. Eropa Wetan. Sanes. Polandia. Sanes. Naha atuh eta ngaran maneh Semari Saklitmov. Oh eta, Semari teh kan singkatan Bu. Tinami Bapak Surtono sareng Ibu Marianti. Ari Saklitmov? Sabtu Kliwon 7 November Bu. Daniel, naon Jack atuh? Engke sore Persib ngelawan PSMS ya. Oh, tak rame sih kana tah. Mana nyekel mana? Urang mah nyekel PSMS patina. Ongko cenah mana teh bobotoh, Lin? Heuh, urang teh bobotoh. Nu matak urang nyekel PSMS teh kusabab kuring teh bobotoh. Pan mun PSMS dicekel ku urang mah moal bisa ngelawan. Jadi Persib bisa menang. Imah, sebelum aku mati nanti, aku ingin berpesan padamu. Iya bang, apa pesan abang? Aku ingin kamu menikah dengan Harun sepeninggalanku nanti. Abang ini, kan Harun itu musuh berat abang selama ini. Apa abang rela menyerahkan saya kepadanya? Aku ingin dia menderita seperti yang aku alami 30 tahun bersamamu. Wilujeng sumping Akang, bade pesen naon? Aya lotek, Bu. Aya. Pesen aya 2 porsi. Porsi ageng atanapi alit? Porsi ageng we, Bu. Sabaraha cengekna? Nu hiji 2, nu hiji 10. Nganggo kangkung? Nya. Nganggo waluh? Muhun. Nganggo engkol? Sip. Bade engkol ti Cina atanapi asli Jepang? Ah, nu mana we lah, Bu. Kacangna bade direndos atanapi di blender? Kumaha sia we, Bu. Kacangna setengah mateng atanapi mateng? Goreng sing garing, Ibu. Nganggo goreng bawang teu? Make atuh kesebelan. Dibungkus daun cau atanapi di piringan? Di piringan we lah, Bu. Lisahna margarin atanapi lisah kalapa, Bapak? Jalantah we kuya lah. Hatur nuhun pasenan katampi mung teu tiasa dicumponan. Nah, kunaon atuh? Geus lila-lila geus ditanya kieu, tanya kitu teu dilaksanakeun. Punten pisan teu tiasa kumargi teu acan aya jalantahna. Dia ge radio. Urang rek carita sia, bapak urang mah jagoan. Pepetasan sakilo digantungkeun na ceuli tuluy dibeledugeun. Ah, hade bapak urang mah. Wah, jagoan atuh. Ari ayeuna ya keneh tuh bapak maneh teh. Oh, udah geus maot. Iraha maotna? Nya harita we pas ngabeledugeun pepetasan. Ah, saya ini sudah kapok bawa mobil truk lagi. Kenapa kapok, Bang? Nah, kemarin aku bawa truk ngangkut motor, dirampok juga. Ngangkut baju, dirampok juga lah. Ngangkut pasir, sama juga dirampok. Ah, pokoknya aku udah kapok bawa truk lagi. Oh, ini Bang. Ayah, kalau bawa truk ini nggak akan dirampok, Bang. Dijamin. Ah, jadi supir mobil apaan tuh? Mobil sedot tinja. Duh, pinter. Ngagambar naon Udin teh? Kaendahan alam, Bu. Cik ibu ningali. Mana gambarna? Ieu teh geuning kosong keneh. Aparan bakat ku endahna dugi ka teu tiasa digambarkeun, Bu. Daniel. Naon, Jack? Adil geura. Cik pang ngabahasa Sundakeun. Kalimah lagi bangun, polisi tidur. Eukeur hudang, polisi sare. Asa teu puguh euy. Ah, teuing ah sarua urang ge lieur. Oh, ari eta bohlam nu leutik sabaraha? Hanya eta mah ngan gope ah. Gope ah satingtong we lah kok. Nya bisa teu? Hanya, oi kagak ngerti ah. Apa itu satingtong? Ari gope naon? Gope mah 500 ah. Heeh, satingtong oge 350. Kunaon becerik, Neng? Tadi dicarekan ku guru tuh bisa ngeusian soal matematika. Matak oge nurut kaki. Lamun rek ini sekolah teh kudu dieusian heula eta beuteungna. Sarapan, jadi teu nyeri beuteung. Kang, Oi. Ari tadi wengi siga anu ragrag meuni reuwas aya naon kitu nya? Oh, eta tadi wengi sarung nu ragrag ka handap. Duh, Sarung, nah meuni aya disadaran meuni ngagoloprak kitu nya, Jang. Nya tuh, kan aya abdi di jerona. Cik, sato naon anu sok nog? Hayam. Meri. Asin. Asin. Naha aya sato asin? Muhun, kan geuning aya endog hayam, aya endog meri, jeung aya oge endog asin. Sato naon anu matak ngabingungkeun? Teuing ah, naon atuh? Nya monyet atuh. Nah, monyet. Tuh, monyet wae bingung. Bu, atos ah tuangna cik etang, Bu. Tuangna sareng naon wae, Cep? Gepuk hiji, Bu nya. 3.500. Hun, sareng tempena hiji. 500. Sanguna hiji, Bu. Sangu hiji 1.500. Mahal teuing Ibu, sangu hiji nepikeun ka 1.500. Mun sapiring sabarahaeun, Bu? Din, Din. Naon, Mang? Kunaon si lain teh rek cicing bet ajurug-ajurugan wae atuh. Pugu Udin teh tadi teh nginum obat nya terus kapohoan teh dikocok heula. Geus we Udin teh ajeng-ajengan dikocokna beuteung. Enggak geulis, bager kanyaahna mama. Sok atuh geura leueut obatna, meh gancang cager. Ali mama, obatna sieun pahit. Moal atuh moal pahit, raos obatna coba rasa jeruk manis. Sok coba geura dileueutnya yuk. Mama, cenah rasa jeruk manis, tapi nah obat pahit ya mah. Muhun geulis, ieu mah tablet rasa jeruk tapi cangkangna. Saatnya Canggih Guard. Dasar tolol, mun mabok teh ulah di jalan atuh. Nah, betolol didinya da tolol. Sakitu ngebut, nabrak teu keuna. Assalamualaikum. Araya. Waalaikumsalam. Emang bade nagih kreditan si mamahnya? Muhun, mamahna aya teu? Teu aya, mamahna nuju ka Majalaya. Oh, ari Neng terang teh di mana Majalaya teh? Henteu, ke ku Neng urang taroskeun heula ka mamah. Mah, ari Majalaya teh di belah mana? Halo? Halo? Iya, di sini dengan layanan gawat darurat. Dengan siapa di sana? Aduh, maaf dokter, saya khawatir sekali. Ini anak saya melawan pulpen sampai ke tenggorokan. Gimana ya Pak? Tolongin saya. Iya, iya, iya. Sebentar lagi petugas kami akan segera datang ke sana. Oh iya, terima kasih Pak. Untuk sementara, apa yang sudah Ibu lakukan, Bu? Ya, untuk sementara saya nulis pakai pensil dulu. Habis pulpennya ketelan anak saya. Mangga Kang, proyek kaset naon? Nining Maida, Darso, Peter Pan, Doel Sumbang, Sheila on Seven, atanapi naon sok? Ah, abdi mah peryogi kaset Sheila on Majid, sareng kaset karaokena ceramah Agim, nu mawi aya henteu di dieu nya. Sujang, kunaon bet sasarianeun loba hudang peuting? Mun aya kahayang geuwat tepikeun ka Abah ayeuna, Jang. Ih, ari Abah, pancek Pak Ustad oge, mun aya kasusah kudu remen ngadua. Hayang naon maneh teh bet bebeakan kitu? Hayang ibu kota Jawa Barat pindah ka Garut, Bah. Moal mungkin atuh Jang, kahayang maneh teh. Nanaon kitu sababna? Eta tadi Abah, waktu ngalabetan soal ulangan, soalna teh kieu tah. Kota naon ibu kota Jawa Barat? Ujang ngawaler Garut. Tah ku kituna, Ujang ngadoa sangkan ibu kota Jawa Barat teh ngalih ka Garut. Daniel. Naon, Jack? Adi geura. Naon eh? Cenah maneh kungsi nenjo jin. Ari bungkul ka nama mah acan. Kungsi sote nenjo eta we pakaianana. Wah, sia. Kumaha rupana? Ah biasa we, aya nu hideung, aya nu coklat, tapi loloba mah nya nu warna biru jin teh. Wah, hebat mah. Di mana eta ningali nu kitu? Di Cihampelas. Aya naon, Pak, ningalikeun wae? Ah, henteu kieu Jang. Bapak mah ngarasa nyaah we eta duit dibeleuman kitu. Coba geranya lamun sapoe beak 2 bungkus we. Pan sabulan teh geus 60 bungkus. Terus ayeuna rokona sabungkusna saeutikna 5.000. Heeh. Nah, sabulan teh meureun 300.000. Satahun geus sabaraha coba Jang? Komo deui 10 tahun. Grapek hitung. Mun eta duit dikumpulkeun, boa bisa kabeli imah jeung mobil. Ari bapak ngarokok teu? Henteu Jang, da ti bubudak ge bapak mah can pernah ngarokok. Oh, bapak gaduh mobil? Ah, boro-boro Jang. Boro-boro mobil, rorompok ge ngontrak keneh Jang. Abi mah mobil gaduh, rorompok ge tos gaduh, Pak. Jang, mi HP kuda sakedeungnya, mang rek ka cai heula ya. Ali mah, sieun nyongot. Moal, da ieu mah kudana bager. Sieun nyepak atuh. Tara, ieu mah kudana bager, Jang. Moal ah sieun kabur. Ih, si Ujang mah moal kabur. Cek mang ge moal kabur, da kudana bager. Nah, tuh mi warang ditungguan ku abi. Aduh, kuring mah ari masang nomor buntut teh tibalik wae. Nu kamari kaluar 67. Ah, pasti masang 7 genepnya. Lain, kuring masang 42, tibalikan. Duh, tulung uy. Oh, tunduh. Puguh dudung tuh butuh buru-buru. Tuh, ku Bu Nunung. Bu Nunung nuju udur. Oh, ku Bu Yuyung jug. Bu Yuyung nuju murkusunu. Ku Nunu. Nunu nuju udur huntu. Ku Mumun tuh. Mumun busung. Ku Bu Tutut. Bu Tutut tuh full bulurung. Ku Dudu. Ah, geus ah bisi monyong. Eis. Iya, Kang. Tadi ya geres kedap. Non, Kang. Cik pang nyeborkeun kembang tuh di buruan. Hari Akang, tempo Kang, di luar teh kan keur hujan. Nah, ari maneh ditetah teh make payung atuh, tuluy cebor kembangna. Obrolan tiga bayi kembar dalam rahim ibu. Ah, kalau aku sudah besar, aku mau jadi pegawai PLN. Kenapa? Habis, di sini gelap banget sih. Kalau aku sih mau jadi arsitek. Kenapa? Habis, di sini sempit banget sih. Pengap tahu buat kita bertiga nggak bisa main sepak bola. Kalau kamu mau jadi apa? Kalau aku sih mau jadi detektif. Kenapa? Habis aku penasaran banget. Siapa sih yang gundul sering keluar masuk ngintip terus aja nyemprotin kita. Obrolan beurit awewena. Yeuh, mana geus nyaho kaboga urang nu anyar can? Wah, geus boga nu anyar euy. Cik kenalkeun atuh. Hese lah mun rek kenalan mah. Tapi urang mau fotona da. Yeuh, tinggal dicoba. Kumaha? Kasep jeung rada gereng nya awakna. Wah, gagah pisan. Ieu mah atuh lain bangsa urang. Nah, kitu. Yeuh, ieu mah ngaranna lalai, lain beurit. Manehna ngakukeun ka maneh naon? Da ngakukeun ka kuring mah beurit tuh gawe jadi pilot. Anu teu boga atuh ka pilot coba. Obrolan onta jeung gajah. Ngerakeun maneh mah onta? Nah kunaon kitu? Eta susu sadua-dua kalah jadi punuk. Eh, maneh oge. Naon? Bobogaan badak kalakah jadi dina irung. Nyi, nyi orang Sundanya. Mun? Heeh, ari kawan aja Sunda mah moal kapalingan najan dialak Paul ge tetep we arapaleun lantaran aya ciri khasna gareulis tur aramucuy rupana. Nini geuning apal yan abdi teh orang Sunda, pasti katawi sina rarai abdi nya ninya. Lain euy, tapi katara tina urut wesena bau jengkol. Nyalira wae Neng. Nuhun Kang. Ninggal foto saha Neng kabogohnya bangun nu sedih kitu nami diputuskeun nya. Ah, sanes Kang, sanes kabogoh. Sareng teu nembe diputuskeun abdi mah. Malih abdi mah nuju milari. Aduh, kaleresan atuh pami kitu mah. Kaleresan akang oge nuju milari istri ya. Nu leres Kang? Muhun, sumpah. Eh, ngomong-ngomong eta foto saha atuh nu saleresna? Meuni gagah tur kasep kitu. Akang mah janten minder. Ieu mah foto abdi serta acan operasi ganti kelamin, Kang. Kang, cik punten masih arep paku sakilo? Mangga, mangga. Bada dibungkus wae. Henteu dituang di dieu we, Kang. Obrolan tilu pamuda anu pagede-gede rahul. Kamari mah euy kuring hayang ngudut eta mah cekes, nyekes gasolin teh Sukajadi bari leumpang. Eh, hurungna di Ciparai. Komo urang atuh basa minggu kamari ngurek di Cileunyi, mapai-mapai galengan bari dongko. Nah eta mah Gusti sadar-sadar geus Padalarang, meunang belutna oge meuni sakarung euy. Ah, teu sabaraha atuh sakitu mah. Malam Jumat kamari mah kuring leumpang sorangan di Astana Gede. Jaba hujan ngarincik. Nah atuh keur kitu teh burudul teh ti palebah astana teh. Kuring diudag kunti sabatalion. Kumaha dok, si Neng teh peura dugi ka teu aya pisan sorana, sadaya obat terus dianggo tapi anger keneh dok. Kieu ieu teh nya Den. Salaresna mah sumpingna teh kedah ka dokter THT. Ari ieu kasim kuring psikiater. Oh. Tah ayeuna mah kieu atuh nya, urang landungan we ku resep psikiaternya. Mangga atuh dok, tah kumaha carana dok? Urang terapi we ayeuna mah garwana. Engke wengi uih ka bumi jam 3 nya bari nyenak hiji istri nu herang mencrang gerasoknya si Neng teh bisa tiasa deui nyarios aya soraan ngiraho. Naon kahayang hidep teh cu? Kieu Ki, kuring teh keur bogoh ka hiji awewe. Gampang. Pek hidep kudu mutih. Syaratna naon wae Ki? Anjeun kudu puasa mutih. Dahar sangu bodas, dahar endog bobodasna, make baju bodas, pokona nu bodas-bodas we. Tah, terus nu terakhir. Ya, siap Ki, siap. Naon nu terakhir naon Ki? Hidep kudu mawa Mercy bodas hareupeun eta awewe. Mang, meser lotek Mang. Sabaraha hiji Jang? 10 bungkus, nu tilu ladana sing seueur, nu tilu deui henteu lada, hiji deui nganggo engkol tapi samarana sakedik, anu tilu deui lada, hiji deui ditogean, anu hiji nganggo tahu sareng tong asin teuing Mang, anu hiji deui nganggo bonteng tapi teu nganggo kacang panjang, anu hiji deui Mang engkolna seueuran nya Mang nya, dua teu nganggo toge tapi kerupukna seueuran. Ah, aing mah kajen tutup we dagang lotek teh ah. Pak Lurah, abdi nguping wartos. Pak Bupati bade dongkap ka desa urang saurna. Lis, sadiakeun we endog 2 bongsang, terus da biasa oge ari inohong mah datang ka urang teh mun teu menta hayam menta endog. Da ari sapi jeung domba mah kan eueuh nu boga kan di dieu mah. Da sanes nyuhunkeun endog, Pak. Saurna mah bade marios pangwangunan musola di desa urang, Pak. Heeh, endog ongkoh, Lis. Aduh Cece, pun lanceuk teh ulina teh kalokalisasi wae pada melana teh. Nah, atuh meuni ka dinya wae. Nah teu dicarek. Dicarek mah dicarek, tapi da kumaha. Meuni tiap wengi kalokalisasina teh. Nah, ari Cece meuni siga lalaki hideung belang wae atuh teu boga salaki teh. Nya eta tiap wengi ka dituna teh. Nah, bet bisa kitu, narek naon atuh ka dinya teh? Nya ngajemput abdi, apan abdi mangkal di ditu. Lurah? Iya Bu Wali Kota. Ari musola di desa aya sabaraha? Sakedap, sakedap Bu Wali Kota. Lis, sabaraha Lis? Musola di urang Lis? Aya opat Pak Lurah. Aya opat Bu Wali Kota. Terus ari madrasah aya sabaraha Lurah? Oke, sakedap Bu. Lis, sabaraha Lis madrasah Lis? Aya 2 Pak Lurah. Aya 2 Bu. Ari Pak Lurah nyaho naon? Meuni kudu nanya ka juru tulis wae. Cik ayeuna kuring nanya, ari ngaran Pak Lurah sorangan saha? Kela sakedap. Lis, ari ngaran saya saha Lis? Barudak? Ya, Bu. Cik sebutkeun lawan kata atawa kabalikan tina soal anu ku ibu rek dibacakeun ayeuna. Contohna saparti jangkung lawan katana pendek. Tah ayeuna upami peuting. Siap, Bu. Upami nangtung? Iya, Bu. Bener. Ari hebat. Pinter. Pinter. Salah, pinter mah bodoh. Bener. Bodoh mah pinter. Nah, ari maneh? Nah, ari ibu. Bodoh maneh mah. Pinter ibu mah. Geus cicing ah. Geus cicing ah. Heuh. Ih. Jempleng. Gandeng. Ah. Ih. Jang, kunaon make jeung kokorondahan di rel kereta api? Mabok maneh teh? Muhun Pak, abdi teh nuju mabok Pak. Dah jangar pisan Pak, aduh. Nah atuh make jeung kokorondangan di rel kereta api, bisi katabrak ke datang kereta api gerak. Lain katabrak-katabrak Bapak cik dangukeun ngiranya ku abi. Abi teh dipiwarang ku pun bapak nya tah manarkeun kenteng ngan abi teh teu nepi-nepi. Nah taraje teh panjang-panjang teuing nya ieu teh. Eta mah lain taraje Jang, rel kereta api. Ari bapak anu mabok teh abdi atanapi bapak. Hei, kamu maling domba ya? Sanes Pak Polisi, sanes. Abdi mah sanes maling domba. Ah, siang aku. Kamu maling dombanya? Muhun leres Pak Polisi. Tah, gitu atuh ngaku ari jadi maling mah. Kamu maling opatnya? Henteu Pak. Da abdi mah ngan malingan hiji Pak. Cing sumpah ya, maling hiji bener? Muhun Pak, da abdi mah malingna ngan hiji. Indungna hungkul. Ngan ieu we anakna nunturkeun tiluanana. Ari bapak maneh pagaweanna naon? Tukang maca koran. Beunghar atuh ari kitu mah. Beunghar naon tara kabeli beas-beas acan. Kan pagaweanna maca koran, kan jelema seneng atuh ari kitu mah. Maca koran sote puguh dan neangan lowongan kerja atuh. Pak Ijo, kamu tadi makan kacang di sini ya? Bener Pak. Kenapa kok kulitnya dibuang di lantai? Emang kulitnya dimakan juga ya Pak? Udah rek nanya. Naon? Kadaharan naon nu haram? Babi. Nu leuwih haram? Babi nu ngandung babi deui. Anu pangharamna? Babi nu ngandung babi deui nya, tapi teu boga bapak. Duh, geus ulin ti mana euy? Heuh, ti alun-alun atuh. Naik ieu naon ngaranna teh eta teh Menara Kembar anu di Masjid Raya. Bejana mayar eta teh. Sabaraha? 2000 perak. Jaba liftna naik turun. Aduh, ngeunaheun pokona mah bisa ningali nanaon. Oh, bisa tuh 1000? Bisa. Naikna kana lift nya, ngan turunna ngaragrageun maneh. Bade. Maneh sabaraha kali mandi ya? 3 kali, Pak. Hah? Iraha bae? Kamari isukan jeung pageto, Pak. Hari ayeuna? Ayeuna mah Sabtu, Pak. Kenapa kamu terlambat? Maaf, Pak. Saya ketiduran pas waktu tidur. Saya bermimpi, Pak, menonton pertandingan sepak bola. Terus pertandingan itu berakhir seri dan wasit memberikan perpanjangan waktu. Makanya saya terlambat, Pak. Saatnya Cangehgar. Dok, ibu kerusuh ya, 30 menit deui kedah tos aya di Bandara Husen. Bisa teu nyabut waos dua sekaligus dina waktu 5 menit, Dok. Wios tadi wios oge, da pasti kiat. Mangga, mangga. Cobi waos nu mana nu karaos teh? Iya waos pun lanceuk.